cidak lebar napa pas ya tina kahayang lebar pisan. Malah ayah anu hayang nate ngalamun jadi pas ya pan bodoh teh cidak tu. Geus lah cenah lomari teh di sisi we ngarah bumblang lega. Jadi mun aya pangajian aya naon teu riweuh kudu minahkeun. Cek pamajikanna tu ngewa bapa cenah mending di tengah supaya semah teh teu ngemplong teuing ningali ka tukang. Cek salakin heuribeuh cenah mun aya pangajian aya naon teh kudu digeserkeun. Akeun bae atuh pa cenah da sakali hoghag. Ari lomari na mana? Mun meuli. Ya. Kitu. Kahayang mah epa ngabutuh mari bae. Bareta di pasantren aya dongeng. Aki-aki nyieun urat paranting kala belut can angeus nyieunna teh. Keur nyieun urat ngomong rada tarik. Eta make rada tarik ngomongna. Mun meunang belut gede hayang dipais itu seungit cenah dipais mah kadenge ku sini ni riweuh dipais mah dibeuleum we cenah lah itu kudu neangan daun kudu surawung tu cenge koneng geus lah cenah dibeuleum ngarah teu riweuh ceuk si Aki teh dipais mah seungit ngeuna ceuk si Nini heuh di dieu nu riweuh pasea wat. Ngamuk atuh si Aki teh melotot ke si Nini moal ngagugu ka pamimpin. Cek si Nini teh mais lau poe mama pamimpin. Pas ya kan datang teh Pak RT naon Aki mamajikan jeung teu ngagugu ka salaki. Cek si Nini heuh Pak RT nu kitu urusan awewe heuh naon cenah belut aya di bais. Cek si Nini mending dibeuleum. Mana belutna mun menang. Kapan urang lagi cadangus. Lah itu